Para mitra kumadaramang, alhamdulillah Mang Jaya hibar pangduati para wargi tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari. Atanapi tu katunda nembe nya para mitra, margi sadinten dua kali para wargi hayu kapungkur mah dina radio mah sadinten sakali upami hartosna mah benten carios di radio mah nya. Tapi upami di YouTube sadinten dua kali teh carios anu sami. Gitu ta. Carios anu judi hanca teh sanes para mitra talaga hideung anu mana ayeuna nincak bagian ka 37 para wargi mun teu karaosnya bagian ka 37 weta. Tah para mitra ari anak lauk naon namina burayak atawa tepi berjit cenah para mitra duka lauk naon lauk naon atunya para wargi sebat anak lauk nya disebutna teh burayak atawa tepi berjit kitu. Aduka anak anak lauk alit berenjana anak lauk sadaya anak lauk kitu para mitra atuh margi bentennya para mitra aya anak deleg mah boncel kitu tah duka anak lele naon anak lauk mah namina burayak katanapi berenjit kitunya para wargi mangga atuh. Dongeng urang teraskeun deui para wargi, carios nyambung nu judulna Talaga Hideung Karangan Ki Leuksa anu mana ayeuna nincak bagian ka 37. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara Matuh Dongeng Enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Talaga Hideung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka 37. Dina bagian ka 36 urang sami-sami paturai teh parantos dugi ka nalika sarmo tepang sareng hiji aki-aki anu ngangken namina Lodrapati. Sedengkeun para mitra sadaya Lodrapati teh jalmi anu nuju dipilari ku Asmadi. Naon sababna Asmadi milari Lodrapati, teu aya sanes kumargi anjeunna mikahoyong ka Nyi Puja. Sam numutkeun katerangan Nyi Puja, Lodrapati teh musuh bubuyutanana. Anjeunna moal waka nikah ka sasaha oge sateu acana maehan Lodrapati. Kitunya para mitra, sedengkeun antawis sarmo sareng Asmadi teh babaturan sapaguron, dulur sapaguron. Mangga urang sami-sami Bandungan wae para wargi. Di mana cenah dulur sapaguron ti Aki Juma? Cenah terehan ti Aki Juma. Janten anan teh Aki Juma boga murid anu katelah nyaeta Asmadi sareng Sarmo. Mangga urang sami-sami Bandungan padahal mah Sarmo ge mikangewa ka Nyi Puja. Jadi ieu teh para mitra pabeulit pajejet. Pabeulit pajejet. Mangga urang sami-sami Bandungan hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Talaga Hideung karya Ki Leuksa dina bagian ka 37. Leng harita teh Sarmo mikir meni anteng. Milih-milih pilampaheun anu sakira babari hasilna oge lancar dipigawena. Akhirna meunang putusan rek nuturkeun aki-aki tea bari ngajug-jug ka Talaga Herang. Beral Sarmo miang leumpang rusuh nyusul-nyusul aki-aki. Tapi kacida mata kagetna Sarmo teu hasil nuturkeun aki-aki. Henteu aya tapak-tapakna acan teu puguh tuturkeuneunana. Beuki jauh leumpangna kalah ka beuki bingung nyusulna, tungtungna Sarmo leumpang teu puguh nu dijugjug, teu puguh tujuan es tuning nutur-nuturkeun indung suku teh lain saknya, lain bobodoan. Mapai-mapai jalan satapak nu can kungsi disorang ti samemehna. Cagtuna heula lampahna Sarmo ayeuna kocapkeun deui sirana. Sirana mi banda iteuk si kalayar, sirana teu loba catur, teu loba micinan waktu. Manehna langsung ngajug-jug ka Talaga Herang. Barang jol kanu dituju langsung dihadang ku dua buta, nu tayalian iwa ti Birawa jeung Udaka. Nu salilana nalingakeun kaayaan di wewengkon Talaga Herang. Maksudna marek ngahalangan kasing sahabaya nu datang ka dinya, sangkan teu lila cicing di talaga, bisi jadi korban Nyi Puja. Ari sirana nempo dua buta teh henteu geumpeur. Lantaran geus nyaho kana kalemahanana sarta geus ngagemik teuk si kalayar. Malah mah atoh papanggih jeung buta bari pok nyarita. Sakadang buta, rek naon anjeun megatan ka kami? Naha hayang modar tawa kumaha?
Sok geura maju, aing ge moasieun. Budak iya. Budak wanian. Reka mana siaha? Nah, aku mawani ngulam beleng ka tempat ieu. Nah, boga nyawa serep sia teh ha. Lamun sia hayang panjang umur, sarta hayang salamet leuwih hade geura ingkah di dieu. Mun teu nurut di hakan ada-ada sia kuai. Birawa ngagegag ngadeukeutan ka Sirana. Mata bolotot meni buncelik, sihung meni rangeteng. Lalawora ngomong teh buta. Nah dikira rek sieun kitu. Moal deuleu aing moal sieun, rasakeun yeuh. Sirana nyekel itu kudua leungeun. Siak dipake ngababuk bincurang Birawa. Jelang Birawa luncat, plos iteuk nyabet angin. Kerawak cangkeng Sirana ditewa ku buta, maksudna rek dibantingkeun kana batu. Tapi Sirana teh gugup manehna ngababukeun iteuk kana ramo Birawa. Hiuk beletak, kuak Birawa ngakuak bakat ku nyeri. Waduh, nyeri aduh. Waduh, kurang ngajar sia. Aduh. Gubrag Sirana diburageun seak narajang deui ka Birawa. Tapi memeh hasil bujur Sirana ditajong ku udaka. Keduk juralit peru Sirana nyungkur kana taneuh. Bujurna meni seueul tapak ditajong tapi gancang merejat deui. Langsung malik narajang ka udaka. Iteuk si kalayar nyuruwuk kana bincurang peleterak kana turang kering. Koreak, para mitra sadayana jadi koreak. Udaka ngoceak bari engke-engkean nguriling. Bincurang nubie dibabuk dicekelan. Hay tulang kering para mitra teu tiasa diterjemahkeun tulang garing. Ilih ieu mah. Tulang kering teh nu dihanap teh ya nina. Ieu para bincurang. Puas ya karasanya. Ya sekali deh ya. Sirana ngayunkeun deui iteuk narek dipake ngababuk tuur udaka. Tapi beletrak sira disintreuh ku Birawa. Leng karasana lieur. Bumi alam asa muter leumpang totolonyongan. Aduh. Naon ieu? Naon nya? Ceuk Sirana bari ngusapan sira. Hampir-hampir namru bakat ku lieur. Tapi buru-buru ngerahkeun tanaga batin pikeun ngurangan rasa nyeri. Sirana tetek deui sarta bisa ngawasa kana dirina. Jeleng luncat heula ngajauhan musuh, maksudna rek ngawahan sangkan teu kabeunangan ku buta. Tapi buta nu dua teu ngantep, langsung narajang babarengan. Leungeun urang wae siga ngaragamang rek ngarabu Sirana. Kurang ajar dibabad sia ku aing. Hiuk bek bek leungeun buta teh kabeunangan. Duanana pating gurubug bari ngagerem sarta munur ngajauhan. Sok marajudi sia buta. Bisi hayang panghilana modar moal burung dijajapkeun kana raka ku aing. Cek Sirana ngomong sugal. Puguh tu merapna ka Birawa jeung Udaka matak maruringkak bulu punuk. Tapi najan lila di lain-lain oge ari jero-jero nama apan manusa nyatana kuwu jeung Nyi Roro teak. Harita Sirana geus saya garek narajang. Iteuk dicekel ku dua leungeun panon mureleng ka Birawa nu ngabedega hareupeun. Nempok kitu Birawa jadi gimir asa wani asa henteu sabab karasa nyerina tapak itu matih jeung matak balai. Waduh cilaka Udawa. Nyeuh bebenyit lain anak manusia nu samanya cang tu dua manya yeuh. Aya punyulna tinulian. Bukina kumawani ngulampreng ka daerah ieu. Ceuk Birawa ka Udaka hatena jadi cangcaya. Sok sieun teu bisa nyegah ka Sirana sangkan ulah aya di wewengkon Talaga Herang. Mangitu carana munur atuh bising cilaka. Nabi yeuh budak kudu dicegah ulah neukeut-neukeut ka Talaga Herang. Mun budakna galak kumaha engke urang sorangan cilaka? Jep nu silih harewosan jempe. Duanana ngarasa bingung lantaran Sirana rada beurat dilawana. Beda jeung nu sejen-sejen. Birawa jeung Udaka tarung ngalawan Mang Karji jeung atau Mang Sarmo ge sanggupeun, tapi ngalawan Sirana mah seunggah. Buta. Naha kalakang ngaharuleng? Geus sayang modar? Yeu rasakeun kumaraneh yeuh. Iteuk aing bakal ngabejarkeun hulusia. Sirana susumbar bari ngamang-amang iteuk. Panon teu weleh rancing. Birawa jeung Udaka silih reret tuluy silih unggeukan. Geus kitu jelung-jeleng ngadeukeutan tangkal kai cebrud-cebrud nyabut tangkal kai sagede cangkeng Sirana.
hiuk-hiuk tangkal kai meunang ngarabuta dipake ngababukan sirana. Maniribuheun sirana, manehanana hese ngalawan da puguh rang-rang kai sakitu gomplokna. Sirana munur bari ngabubat babit iteuk dipake nakisan panggebug musuh. Wah. Aing moal eleng akal jeung. Modar si budak leutik, modar si anak manungsa, sia moal bisa lolos tina panggebug aing. Hayo sia geurak kabur. Geurak kabur sia. Mun teu kabur di kuburan sia ku aing. Mun teu di kubur rek dibubur sia ku aing. Cek Birawa nyingsieunan bari terus ngegebugan sirana ku tangkal kai satangkal. Dauna meni pasuli breng dibabad ku iteuk sirana. Nu ngagebug terus merekpek nu nakisan terus-terusan. Lila-lila rang-rang kai beak nu kari inga tangkalna. Dicekel ku Birawa jeung Udaka kawas buda nyekel gada. Ngurang aja deh. Jangan banyak yuk anak manungsa deh. Sugan kuduk iya ha. Birawa ngayunkeun tangkal kai nu dicekel na. Hiuk keblugkana lemah. Sabab sirana kaburu nyingcet. Hiuk keblug budak kagen ingang. Tapi ukur kena kana lemah. Silang jereng silana luluncatan nyingkahan balai. Bari teu eureun-eureun ngabubat babit iteuk sangkan musuhna kabeunangan. Be, edas dasar buta gede tanagana. Mun aing teu rikat luncat, wah sigana teh bejad gababuk tangkayu. Tapi rasakeun sia. Sirana meni gregeteun hayang geura ngarubuhkeun dua buta. Ras inget kana amanat Aki Salmawi yen buta teh kudu diungkulan. Nya eta ku iteuk palebah embun-embunanna, tapi kacida hesena sabab buta teh gede luhur. Akhirna saberut sirana narajang deui nu diarak teh bincurang Birawa. Susuganan ku carakitu Birawa rubuh, tapi Birawa linghas pisan. Jeleng-jeleng kakenca jeung kakatuhu terus munur ningalkeun pakalangan. Bareng jeung Udaka ku sirana ge dibeberi, bari teu eureun-eureun nyabetan ku itu. Tungtungna Birawa jeung Udaka ngabalacir lumpat ka guha di udag ku sirana. Plus dua buta ka guha, sirana rek mudag tapi celig panto buta ragrag. Bantu buta, panto batu. Benten sakedikna. Buta sareng batu. Panto batu ragrag nutup liang guha meni rapet. Sirana ukur calangap bari ngahegak panon melong kana batu segede telebung. Nu jadi panto guha. Kurang ajar buta teh. Horeng boga tempat anu sakieu hadena. Ha? Timimiti irahanya aya buta da cek aki ge bareto mah tara aya nu kieu. Cek sirana ngomong sorangan bari tuluy ngusap kesang dina tarang. Gek iuk dina batu napas ngahegak keneh bakat ku cape. Harita angin leutik ngahiliwir dibarengan ku sora manuk anu recet di sarada mata kuaas. Dang dauna nu katebak angin pating arulang kawas nu ngagupayan ka sirana. Ngajak balik ka lembur, ulah kumawani ngalawan buta. Barangkeur jongjon reureuh kurunyung aya nu datang. Horeng Mang Sarmo nu geus tepi ka wewengkon eta. Manehna ngahaja rek neangan sirana nu dicuriga geus maling iteuk si kalayar. Puguh barang ret manehna meni kakerot Sarmo teh da puguh sidik pisan sirana ngekeuweuk iteuk. Sarta Sarmo moal samar eta teh iteuk si kalayar. Waduh, teu sangka aing ye. Horeng sirana nu maling iteuk teh. Nah kumaha carana ha? Da aing teh sanggup nyabut tapi naha sirana kuatkeun. Walang siang geus diwirid ilmu anyar ku Aki Salmawi nu geus kanyahoan belangna ye. Pilih kasihnya sabeulah rasakeun sirana moal diantep sia ku aing deuleuh. Sarmo beuki panas hatena. Lantaran kacurigaan manehna teu nyalahan sabab si kalayar geus dicangking ku sirana. Harita keneh Sarmo nyampeurkeun ka sirana bari teu weleh kekerot nahan amarah. Srog kahareupeun sirana langsung nulak cangkeng bari kekerot. Rana, lamun si hayang selamat, lamun hayang keneh hirup, geura tunda ta itu sabab eta milik aing deuleuh. Kebeg sirana ngarenjang. Panon mureleng ka Sarmo nu geus aya hareupeunana, sirana teu buru-buru ngajawab kalah kanyekel iteuk beuki pageuh. Hatena ngarasa reuwas sabab Sarmo datang teu kanyahoan, ujug-ujug ngamak deui. Aduh, cilaka Mang Sarmo datang ka aing. Kudu kumaha nya? Gerentes hate sirana bari mikir. Naha kudu kumaha nyang hareupan Sarmo? Tapi teu panjang mikir lantaran kaburu inget kana amanat aki-aki tea nu merena. Yen si kalayar geus jadi milik manehna. Rana,
Rek ngalawan siya kaing, tuna siya. Ula digagawa kue kumane. Sob itek teh milik aing geuleuh lain keur sia teh. Sarmo nyentak deui panon burial buncelik bari ti papareket ngeupeul-ngeupeulkeun peureu. Saha anjeun teh kunaon popolotot kitu? Sirana api-api teu wawuh panon mencrong ka Sarmo nu beuki keuheuleuh. Alah, naon sirana? Na sia poho kae? Atawa si api-api pohonya? Kuingat can wawuh ka anjeun teh tepung ge ka kara ayeuna. Na saha tu anjeun teh jeung naon popolotot kitu? Ngajak ngesang? Sirana nangtung bari taki-taki najan capek ge kapaksa kudu tarung deui. Waduh, waduh. Teteh lah beki jahat sirana. Sakitu geus mauk itu ka aing make ditambah kumungkir sagala. Pilah ku teu wawuh ka aing. Na sia teh geus pikun atawa kumaha maneh teh? Dana sia? Pikun? Pilah ku jalma model kuring make pikun sagala. Kita nggak acan kuring terjauh keneh karena pikun. Ram jadul sia. Aduh, ngahina sia. Rasakan, Rana. Sarmo kacida keheulinana. Sewuk Sarmo ngayunkeun peureup kana talang sirana. Lepos jeleng sirana luncat kanu lega. Iteuk dicekel pageuh naker. Terus mundur-unduran bari muraleng ka Sarmo taki-taki pikeun ngayunan pangawasa musuh. Kunaon maneh teh jelema? Teu pupuguh ngadon ngajak tarung ka kami. Nagis teu boga kasapanan maneh teh. Boga ka era teh ngajak leuwih ka budak leutik era atuh. Ah, Rana. Aing geus lila neangan sia. Sabab aing geus nyaho ti hiji aki-aki. Yen sia nu maling iteuk si kalayar. Da ayeuna jadi bukti. Sabab eta iteuk aya dina leungeun maneh. Ari kan sia? Mun teu beung sia gantina. Ceuk Sarmo bari ngahegak. Hatena jengkel sabab sirana linghas teu bisa dianggap enteng. Ceuk naon asa teu puguh teuing? Ah, sia jigana mun can modar mah sia moal ngaku. Rasakeun yeuh. Sarmo beak kasabaran. Seak narajang leungeun katuhu nyuruwuk ngancam carehan sirana. Tapi iteuk geus tatan-tatan ti tadi keneh atuh barang jol peureup musuh langsung disabetkeun satakar tanaga. Hiuk leplos teu keuna kana sasaranana. Sabab Sarmo rikat narik deui leungeuna. Dibarengan ku najongkeun suku katuhu kana pigeulang sirana. Geduk celeng iteuk ngaceleng sirana ngalenggak bari buncelih. Kumaha atuh para mitra tumerapna ka sirana sabada iteukna ngacleng. Ih, ngajar sih ya. Nanaona itu, ha? Jembe sirana, ngajedog dirinya eta iteuk milik aing geuleuh. Sarmo sakilat luncat rek muru iteuk si kalayar. Tapi samemeh hasil nyokot iteuk sirana teu beda ti ucing nubruk beuri. Kep, nyekek punuk si Sarmo ti tukang bari nyenta. Ngajedog sia bangsat, montong kumawani ngaganggu iteuk aing geuleuh. Eh, nanaonan, Rana? Hayang modar sia. Awas sia mun aing kalepasan maehan maneh. Tong nyalahkeun ka aing sia. Sarta ulah bebeja ka Aki Salmawi. Jabongan sia bangkawarah deuleuh. Sarmo ngagurinjal bari ngabantingkeun sirana. Kadabut duanana rubuh tonggong sirana nanggal pisan kana taneuh. Lumayan karasana seueul tapi teu dirasa. Naon sia da moal bisa maehan kuring mah? Sabab sirana teu kebat nyarita. Lantaran Sarmo kaburu nyekek bari kekerot bakat ku gemes. Sirana buncelik napas ngahegak meni kerep. Ku aing rek dibuktikeun yen aing sanggup mayan sia. Namun sia geus modar bakal percaya aing leuwih gagah batan sia deuleuh. Cik Sarmo bari ngadedetkeun beuheung sirana kana tani. Kuku jempol geus diteken kana tinggeng gerong sirana. Tapi sirana teu sakeu gugup manehna ngait dua sukuna kana beuheung. Ngapunten. Ngaitkeun dua sukuna kana beuheung Sarmo tuluy dipaksa sina ngadang heungak. Atuh meuni ngalengak Sarmo ditambah ku dua leungeun nu nyoco kana panon Sarmo atuh kapaksa Sarmo ngalesotkeun leungeun anu keur nyekek sirana. Kudinyal hudang tuluy nangtung bari masang kuda-kuda. Panon beureum lieur siki saga beungeut keuneu. Naon buktina omongan anjeun teh meuni harus teh? Geuning eueuh buktina dasar tukang rahul gede wadul. Kur harus omongan aya wungkul. Cek sirana manehna nubruk iteuk nu ngagolerkeun. Teleng luncat kana rada anggang ngawahan bari mureleng ka musuh. Atuh meuni ngagidir Sarmo teh bakat ku jengkel asa diheureuyan ku budak satepang. Kurang ajar sia. Nyata sia ngahina ka kolot bedul. Teu ngahargaan ka aing sia. Mun kitu carana mah aing geus moal asa-asa. Tangtu sia kudu dipodaran nyanya ku aing. Ah, ulah ngabacot wungkul sok buktikeun mun nyaan mah. Nah, dikira aing rek sieun kitu moal deuleuh. Sabab aing ge murid Aki Salmawi. Tema sirana bari taki-taki.
Itek dicekal ku dua leungeun saya gapikeun naki serangan musuh. Ari Sarmo barang ngadenge omongan Sirana jadi robah pipikiran nyeh sirileti. Dasar budak lemut ya. Najan keukeuh puteukeuh nyebutkeun teu wawujeung aing akhirna ngaku yen sia teh murid Aki Salmawi. Nu nganung harti saguru jeung aing. Tapi nari tadi bet mungkir. Mieur atawa kumaha maneh tarana? Timimiti raha boga pamola kitu rupa euy. Uing mah bener murid Aki Salmawi nu ti Gunung Mandala. Tapi ari maneh saha da uing mah teu wawuh. Sirana api-api teu ngaku wawuh ka Sarmo. Tarana. Ulah loba carita bulat-bulit ya. Bisi ka bawa kolot. Sifat maneh nu hade kudu dipiara lantaran kajujuran jeung kaluhuran budi bakal jadi modal nu utama. Pikeun ngahonta cita-cita. Mun maneh ngabobodo ka diri sorangan bakal kaduhung kena. Kaduhung moal ti heula deuleu. Sabab jalma-jalma nu boga niat hade ka maneh bakal mundur. Bakal ngajauhan. Akhirna moal aya nu nulungan, moal aya nu mantuan. Tahina maneh kudu waksa balaka ka aing. Yen maneh geus maling iteuk si kalayar tina tempatna. Teu kudu sieun, teu kudu hariwang. Moal ngahukum ka maneh aing ge. Sabab aing geus boga rasa rumasa, moal nyiksa ka maneh nu geus dianggap dulur pribadi. Dulur sapaguron, dulur saperjuangan. Sabab pada-pada mika ceceum ka pihak si Puja. Da kitu urana. Kirana ngahulang mikiran omongan Sarmo. Hampir we ka pangaruhan sabab ngarumasakeun yen iteuk teh ku akina dibikeun ka Sarmo. Lain kamanehanana tapi ras deui inget kana amanat Lodrapati. Yen iteuk si kalayar teh sanyana mah milik Sirana. Rana, gerawak sabalaka ka kami. Nah nya maneh nyokot iteuk si kalayar atawa lain? Coba ngomong nu jujur sia. Bener kuring nyokot ieu iteuk tapi da teu rumasa maling uing mah. Syukur. Ku jawaban sakitu ge geus ugama aing. Sabab yakin sia si kalayar teh aya keneh sarta aya di leungeun maneh. Nganung harti yen eta iteuk ragrag ka teuragrag ka jalma jahat. Teu dicekel ku manusia durjana. Tapi naon sababna pangaku mah bari nyokot eta iteuk? Nah teu nyaho eta iteuk milik kami. Nyaho. Ya iteuk geus jadi milik anjeun tapi geus dipasrahkeun ka anjeun ti Aki Salmawi. Tapi sanyana mah iteuk teh teu ngajodo jeung anjeun sabab lain bagianana. Buktina sakitu taun-taun teu bisa kacabut da ieu iteuk teh disukaeun babarengan jeung anjeun. Sedengkeun jeung kuring mah estu betaheun aker, basa dicokot ge babari pisan. Ngan sirikna teu ngajol sorangan ebakat ku hayang cicing jeung kuring. Jadi iteuk teh mutlak milik kuring. Cik Sirana bisa pisan nyaritana. Teu wani nerangkeun ngeunaan aki-aki nu ngaku-ngaku Lodrapati. Aeh. Nah, sia kumaha wani ngomong kitu rana? Maneh teh ngahina sia ka aing. Atau naon maksudna, make nyebutkeun lain milik sagala. Nanti nyaho kana lalakon nu saenyana. Eta iteuk pangna teu bisa kacabut aya nu nyihir. Ku hiji aki-aki nu kungsi dicaritakeun ka maneh. Kira aku poho deui Sirana. Sarmo jengkel. Hatena panas asa dijejeleh ku Sirana. Tage kaharti sarta kanyahoan ku kuring ge, tapi mun nya mah ieu iteuk milik anjeun. Tangtu moal kudu hese nyabutna da buktina ari ku kuring mah babari geuning. Jempe Sirana. Ayeuna aing rek nanya sakali deui. Rek dibikeun moal iteuk. Hayo jawab sia. Sarmo beuki jengkel. Kang tue moal sabab ieu mah iteuk milik kuring. Bang ajar sia bangsat. Sarmo beak kasabaranana. Sabrut narajang ka Sirana keur tarung bebeakan. Duanana pada-pada hayang ngamilih ka eta iteuk si kalayar. Sarmo boga rasa yen hakna direbut batur. Sirana nya kitu keneh boga rasa yen iteuk teh geus jadi milik manehanana. Nu tarung kacida rongkahna sabab duanana geus poho kana temah wadi. Poho yen maranehanana geus saguru jeung satujuan. Duanana geus ngagunakeun elmu-elmu simpenan nu sakuduna teu digunakeun lamun teu kapaksa. Akibatna nimbulkeun sora nu ngaguruh tangtangkalan rebah, jukut panyet kagalei kunu galungan. Dina kaayaan kitu dua buta aya di guha ngarasa panasaran. Hayang nyaho kana kajadian di luar. Rai panto guha muka liang guha molongo. Rojol udaka jeung birawa bijil panon mureleng ka dua jalma nu keur tarung. Itu jalma nu bade do ka dieu deui udaka. Ayeuna geus aya deui, kudu kumaha sikep urang ieu? Nya kudu ngandep atawa ngabubulak manehanana nya. Cek birawa bari nunjuk ka nu keur tarung hatena bingung. Saha wae nu kumaha wani ngulampreng ka dieu? Kurang kudu dibuburak sina kabur. Cina jauh ti wewengkon talaga herang. Cara nama kumaha we sangkan hasil nyikahkeun manusia.
temal udaka maneh nama tetep dina pamadeganana. Nyata pan tadi geus bukti. Urang teh teu kuat ngalawan budak satepak cuma mengawa itu. Kudu kumaha atuh nyingkahan lanyanya. Nyangan akal kan ulan tip sangkan eta dua jalma nyingkah ti dieu. Mun bisa mah urang ngagiringkeun sasatoan nu saloba-loba sina daratang ka tempat nu tarung. Sina ngaganggu ka manehanana tah kitu. Hayung atuh urang cobaan ku urang duaan. Dua buta patinjali gerah ningalkeun lawang guha. Asup ka jero leuweung rek ngagiringkeun rupa-rupa sasatoan. Tekung silila geus kadenge sora nu seah ngaguruh pating gorobas pating salegor. Dibarengan ku sora buta nu gegerem mata keueung. Purusut ratusan satu leuweung ka palebah nu tarung. Aya ning uncal bagong monyet lutung surili jeung careuh katut orai sanca. Malah aya meong jeung maung tutul. Jaba manuk-manuk nurupa-rupa pating gaya bag ka palebah nu tarung. Reg nu tarung eureun duanana pating lalieuh ka kenca jeung ka katuhu. Narasa heran ku ayana kajadian kitu. Malah sirana meni colohok bengong, melong ka ratusan sato nu ngaburusut ka dinya. Eh, naon hartina itu aya-aya we pikiranun teh? Dana, ieu kabeh gara-gara kalakuan maneh nu mahiwal. Geus kumawani maling itu milik watur leuleuk. Bukti-bukti duktina tuh satu leuweung barijil. Hayang ngecepung jeung budak basangka goreng lampah. Sabulandaran kitu geura paserahkeun ieu ka kami. Bisi maneh paeh manten direbut diperebutkeun ku satu-satu leuweung. Cik Sarmo ngajega nulak cangkeng panon mureleng ka sirana. Tapi sirana lain budak leutik anu beleguk manehna ngarti kana maksudna Sarmo. Entong ka mana wae ngomong teh atuh Sarmo. Sabab satu leutik oge ngarti kana geteran hate manusia nu julig jeung dengki. Di satu-satu ngahaja datang ka dieu hayang tepung jeung jelema bodo jeung nu sarakah nu sirik ku milik batur teu tumarima kana kadar bisi anjeun teu percaya mah eta satu diparentah ku kuring sangkan ngaronom ka maneh cek sirana tuluy ngagorowok ka satu-satu nu pabuis di dinya manehna marentah sangka nyerang ka Sarmo aneh bin ajaib eta omongan sirana ngandung kakuatan batin anu tohaga. Sakabeh sato nu aya di dinya pating beretak muru Sarmo. Bagong pating salegor maung pating galaur. Ditema ku sato-sato seje nu teu daek cempe. Atuh puguh Sarmo meni buncelik bakat ku sieun. Reuwas nempo ratusan sato anu muru ka manehanana. Edan sato naon ieu teh ha? Siluman atawa jurig? Jeleng Sarmo luncat ka deukeut tangkal kiara nu katida gedena. Rekea naek meni rusuh kawas kunyuh. Tapi teu aman lantaran bangsa lutung jeung monyet mudag Sarmo. Itu deui manuk-manuk nyalameraan ka Sarmo nukeur naek kana tangkal kiara. Astagfirullahalazim. Ieu teh sato naon ha? Sarmo gugup para mitra sadaya ngahareupan soal model kitu. Manehna luncat ka handap berengbeng lumpat satakar tanaga ngagunakeun elmu lumpat anu sampurna sakeudeung geus jauh teu kabari ku sato-sato numuru manehanana. Kocapkeun para mitra sadaya dua buta nempo kajadian kitu meni atoheun. Sabab maksudna ge hayang nyingkahkeun manusa-manusa nu ngulamprang ka wewengkon talaga herang. Wah, wah hasil udang. Manungsa geus lumpat sieuneun ku sato. Tapi nu hiji deui mah cicing wae nabuganana haon budak nya. Cik Birawa bari nunjuk ka sirana. Nu ngajanteng bari nyekel itik panon melong kana puluhan sato nu pabuis teu puguh ngaliud leungiteun udagan. Nu hiji deui urang cobaan serang sakalian. Susugana naekeun kamu rencana tadi. Nyu urang tarajang babarengan. Udaka ngajak narajang deui ka sirana, Birawa ge teu ngabantah da memang kitu kahayang. Kalayan teu miceun waktu semrut dua buta teh nubruk ka sirana bari jeung ngagerem handaruan. Mata geruntang ngaruntageun hate musuh. Ngan untung sirana geus waspada manehna nyaho kana naon-naon nu bakal tumiba. Barang jol panarajang langsung muterkeun iteuk dipake ngabendung serangan musuh, ngabenteng dirina sangkan teu katibanan paneungeul buta. Siu-siu bekuak udaka ngagero. Curukna kasabat ku iteuk nepikeun ka ngaplek. Tuluy munur bari kekerepengan nyeri meni asa nyelek kana hulu angen. Nempok itu Birawa jadi napsu jeleng luncat rek nincak sirah-sirana.
Paparah nama hayang ngelenyak nepi ka penjet, tapi jelang sirana luncat ka gigir. Pling suku buta kana lemah, nepi ka eneur kawas aya lini. Seak sirana nyabetkeun itu kana bincurang buta, belentrang kena pisan kana tulang kering. Waduh, waduh, tomat, ampun, ampun. Birawa engke-engkean bari kegerungan. Bincurang nu kababuk diusapan ku leungeun katuhu ari leungeun anu kenca nyekelan angen kawas nu burel sarbel. Sok maju deui sia buta. Namun ka bina-bina teuing sia ka aing teh. Nacan kapok dibabukan ku aing. Kadieu deui ditarok sia hulu teh ku aing geura. Ceuk sirana bari ngagupayan ka udaka. Nu muringis bari unur-unuran, hatena peot teu wani ngalawan ka sirana. Padahal mun nilik kana wujud mah jauh pisan bedana. Sirana ukur cangkeng udaka, sirana ukur sacangkeng udaka jangkungna teh, tapi udaka teu wani gagabah sabab geus nyaho kana kasakten sirana sarta geus nyaho kana kamampuan itukna. Udaka mundur, urang kabur, kabur jang kabur, udaka urang kabur. Birawa ngajak lompat atuh berebet udaka jeung birawa lalumpatan, teu wanian deui ngalawan ka sirana. Tapi sirana teu ngantep manehna ngudag menit tiba baranting. Bari gugorowokan susumar kabuta, sirana jadi nafsu. Manenha yang mateni dua buta nu dianggapna ngaganggu bae ka manehanana. Curela cileng-cileng sirana miheulaan kabuta. Akhirna Malik bari muterkeun iteuk nu diarah teh bincurang buta. Hayang ngarubuhkeun seak cileng plos iteuk sirana nyabet angin. Birawa ngabalicet tuluy kabur. Udaka kalepasan lumpat nubruk sirana. Dipapagku iteuk nu geus ngadaguan tita tadi mula. Seak cebet. Kena pisan kena tuur udaka. Aduh, taubat, ampun. Udaka ngarumpuyuk tuluy nyuhu. Tuur asa ancur kababuku iteuk sirana. Ampun sia rasakeun yeuh. Seak sirana nyabetkeun deui iteukna. Cebet kena cukang irung udaka. Cer getih bijil. Mening juuh burahai beureum minuhan gado jeung dada. Udaka kokoceakan menta tulung teu kuat nahan kanyeri. Birawa nu geus ngabecir jadi ngajenghok manehna Malik deui rek nulungan udaka. Barang datang di papag ku sabetan iteuk sirana. Siak jebet keuna kana cangkengna kaleong birawang awakna kokoloyongan. Tapi teu nepi karubuh kaburu datang muntang manten kana tangkal bungur. Kaburu muntang mun kep dicekel pageuh tuluy dirabut sakaligus cebrung piuk. Harita kene para mitra pada dirabut sakaligus. Tului dipake ngababuk sirana meningah hiu. Tapi sirana kecit luncat beruk tangkal bungur kana awak udaka nuker mudupu. Aduh, ampun. Udaka minta tulung mata ketir. Birawa reuwaseun belewer tangkal bungur dipake maledog sirana. Tapi tekena sabab sirana geus luncat kagigir estu kecit kawas jangkri. Kita kurang ajar sia dipodaran sia ku aing geuleuh. Sabrut sirana narajang deui. Nu diarah tuur birawa tapi tekena. Birawa kaburu ngejat kagigir bari ngarawel sirah sirana. Kep sirahna dicekel ku saleungeun. Kiriwil sirana dijungjungkeun maksudna dibantingkeun kana batu nu aya di dinya. Tapi sirana sakilat ngayunkeun iteuk siap beletak kana pigeulang birawa. Koceak birawa ngajerit bari ngalesotkeun sirana. Cle sirana nincak lemah langsung nyabetkeun iteuk kana bincurang birawa. Cebet kuak bru birawa rubuh suku meni asa ajur. Ayo harudang deui sia buta. Nanya mana teh gagah, mana buktina? Piraku elek kuing. Sirana bungaheun pisan. Manehna lajag lejeg nangtang lawan. Bari ngajingjing iteuk sedengkeun udaka jeung birawa geus teu kuat nangtung. Sabab tuur meni asa ancur. Suku leuleus teu aya daya. Atuh najan ambak ge teu bisa ngalawan, ambak nyedak tanaga midak kabisa ukur gegerungan. Sakadang buta geura samat inung bapa. Mun maraneh boga kene kolot, geura papatkeun jampe paeh. Mun maraneh boga jampe, sabab ayeuna geus tepi kana titis tulisna Andika yen kudu pegat nyawa, puput umur, Lastari pinangi pati ku leungeun kami. Yo geura babacaan bisi nyawa ngalayang manten, ceuk sirana bari masang kuda-kuda. Iteuk dicekel ku dua leungeun siap rek diheumatkeun kana embun-embunan birawa. Maksudna eta buta rek dibinasa. Tapi barang jeung kitu para mitra tim nu bala aya nu ngolepat lir kilat. Cahayana bodas melesat ka sirana, jeleg gigireun aya aki-aki make papakean sing sarwa bodas. Iketna bodas sarta raraina bersih ngandung komara.
kebengsiran ngarenjag sabab tetela nu datang teh hiji aki-aki para mitra sadaya nu ngaran Lodrapati mung waktosna kabujeng Seeh. Para wargi sadaya dewi ka dewe heulanya carios nyambung nu judulna nya eta naon para mitra sadaya? Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga wilujeng kantun ka sadayana permios.